Keur naon ieu? Nuju ngarit. Tos meunang ngaritna ieu. Acan bu nembe asa. Alit. Nembe saalit, sok lanjutkeun atuh ngaritna. Ieu na etana jukutna kosong. Ah ya eta tah. Jukut mah manfaatkeun we nu aya. Sedikit-sedikit lama-lama akan menjadi bukit sok. Kagak pinuh lah ngarit mah. Oh. Laukna ya loba. Hah? Laukna. Lumayan. Lauk cairnya. Lumayan tuh. Aya laukna mah. Bakal. Ah sakilo we goyang unggul. Sakilo ngaguyang unggul. Sok atuh ngarit ku naon? Ah tuh. Kumaha ieu teh nu ngarit teh? Domana ieu? Hah? Lain domana ieu nu teh lapareun. Bae da bikin sore lah. Sore ke sore. Ah ya tah ning hararejo. Hararejo ieu ya. Lumayan. Lumayan hararejo kieu. Loba tuh kita balik. Pinuh lah. Oh. Pinuh teh gitu. Naon sapi naon ieu teh? Me. Me. Me keturunan Bangala. Bangala. Ya. Oh, bagus atuh euy. Ya, bagus. Tuh, hararejo tuh. Hah? Koler di dapur. Ah, mama. Budak Mang Agus. Di mana? Budak Mang Agus. Oh, iya Dika tuh. Si Dika. Heeh. Sok atuh lanjut deui ah. Lanjut deui, lanjut deui. Lanjut. Tuh. Sararehat eta nama jukut nama henteu tadi obat da. Teu. Teu. Obat, obatnya. Itu jalan bagi jalan di obat kok mah ada nih. Heeh. Aduh, batuk nih ya. Aduh. Kemana Boyen, Boyen? Di PAUD keneh. Mana? PAUD. Coba tereh lebara, tereh puasa. Tereh puasa. Geus erek nyiapkeun naon euy bulan puasa? Nyiapkeun naon nya? Biasa we, kolak. Kolak. Kolak cangkaleng lah. Kolak cangkaleng mah enak. Ah, jang, saalit sana aja. Oh, saalit-saalit we atuh. Kontes, kontes, kontes. Kontes, tas oneng dah. Tas oneng dah. Di mana ya? Aduh. Di mana budak itu nya? Di mana Nyi? Nyi di mana? Hah? Di kontes mangkana. Di kontes ya. Geura pinuhan atuh ah. Hah? Geura pinuhan. Sok. Sok we teh hararejo tah. Ah, kurang-kurang hejo. Sakitu hararejo jukut. Liwatannya. Heeh. Aduh, capek. Heeh. Doma asik. Bogana ge asik, hah? Sabaraha hiji maena ieu? Moal cukup udah karung. Naon roa itu mah. Atuh da eta mah lalab. Lalab eta mah. Bae bisa kadang dicoel gitu. Nah, upik. Tadi aya ucing jaina ka dieu. Ah, saya, hai. Ini. Wassalam gitu mah. Iya, jangan.